Dongeng gagak hayang jadi merak. Kumanehna di deketan. Kemana nu boga nanya? Si Chandrika ngomong sorangan. Luak, liuk, heuweuh sasaha. Buru-buru bae baju merak teh disambar. Di bawah hiber kanu jauh tidinya. Niatna rek dipake kumanehna. Hatina kacida bungahna. Cuek dina tangkal anu suni. Rap baju merak teh dipake. Tetela longgar teuing. Waktu dicobaan dipake hiber teh kokoplokan. Kawas nama kudu dirapet, cek pamikirna. Lamun eta baju dirapet, tangtu bakal pageuh napelna. Manehna bakal laksana jadi merak. Henteu talangke manehna ngalaleget terep. Eta leget diulas oles kana awakna. Tuluy diulas oles kana baju merak teh. Rap baju merak dipake deui. Pel bae napel rapet pisan. Dicoba dipake hiber najan karasana berat. Tapi leuwih nganahan tibatan tadi. Laksana ayeuna aing jadi merak. Cek si Chandrika. Paromana marah mai. Cuek kana dahan pahang luhurna. Terus ngahuleung. Mikirna lampah saterusna. Keur kitu torojol aya gagak. Cuek hareupanana. Tetela si Culindra. Batur ulina ti leuletik. Si Culindra ngadeukeutan ka si Chandrika. Keur naon sekarang marak heuleung-heuleung di dieu? Cek si Culindra nanya ka nuker Cinutrum. Ngadenge omongan si Culindra kitu, si Chandrika ngomong dina jero hatena. Hehehe, si Culindra teu apaleun ka aing. Padahal batur ulin aing ti leuletik. Nyebutna oge sakadang merak. Ayeuna aing lain si Chandrika. Aing merak. Merak. Anapok teh si Chandrika ngomong. Taunya teuing atuh. Pilkada nanya, wajar we da urang teh tetangga. Tembal si Culindra. Tetangga sih, nya tetangga. Tapi bangsa Andika mah teu pantes cacampuran jeung bangsa merak. Tembal si Chandrika tegeung. Si Chandrika neruskeun caritaanana. Sing ngarumasakeun maneh we atuh. Boga rupa goreng patut. Bulu hidung lestreng teu beda ti areng. Beda pisan jeung bangsa kuring mah. Sirah di makuta ku kuncung. Buntut hurung hera endah. Ngomong kituna teh bari ucat aced.